tuker pemuda Cianjur Kiai saha nu diwauhan ku Bung Karno di Sukabumi, di Jakarta, di Tangerang, Serang, Pandeglang, khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar. Di Padang saha babaturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang. Di Kalimantan saha babaturan Kiai aya patilasanana. Sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan. Boro-boro di Tangerang, di Karawang aya patilasan Bung Karno, lain jelema sembarang. Urang lamun zarah ka ditu. Tuh kan nok naik parahu teh ka mana? Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya, di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya, di Bandung patilasan Bung Karno aya, Jawa Tengah, Jawa Timur di gunung luhur aya patilasan Bung Karno. Dengan waktu anu singkat janganana umurna pendek, ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngamara keneh kok loba patilasanana percis kos urang. Pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, ambalaya anak aing kabeh. Aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya, bayar ku si anak. Cak anakna tek modar gitu tah Abah. Patilasanana urang kos kitu baluy. Ieu dek nyaritakeun sebuah negara. Urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda. Insya Allah iraha waktu kukula dibahas ayat catatan-catatanan lain sembarangan wali Allah nenden lambang ketika berteng-teng teakur jeung butir-butir Pancasila. Awas ya gubernur, awas ya bupati, awas ya raja, hei lantaran burung Garuda. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Bughati. Tawi kilah iki kuswiji kitab hala tetep ing dalem martalakeun bugot. Hum utawi bugot mukhaliful imami ku wong kang nyulayaan kabeh ing imam. Bikhurujin alaihi kalawan metu ingatase imam wa tarkil inqiyadi lan ninggal anu awmani hakin atawa nyegah ing haq tawajjah alaihim kang narima madep ya haq alaihim ingatase bugot bisarti saukatin lahum wa ta'wil kalawan syarat gagah lahum atawa kuat lahum kadue bugot wa ta'wilin lan ta'wil wa muta'in fihim lan kang den anuti opo pihim ing dalem bugot. Kila den ucapaken nafalaban wa imamun mansubun lan den syarat kenapa imam kang den jenengkeun. Walau azhara qaumun ra'yal khawariji lan lamun ngalahirkeun sapa kaum ing pemikiran kaum khawarij katarikil jama'ati kaya ninggal ing sake berjamaah wa takfiri di kabiratin lan ngupurkeun kang anduene dosa gede walam yuqatilu
lamane orang merangan ya kaum kabeh turiku maka dan tinggal ya kaum wa illa lam yuqatilu faqta'u tariqin maka ya kaum iku quta'u tariq bugot eta cek tukang ngajinahu majama tina bagin bugot kodim kudot romin rumah. Jadi aya bahasa-bahasa muprod kalimat teh jama ya. Kiai mah santri ndeu bahasa kitu teh geus pake jalan kacai. Liwat-liwatan. Ku sebab geus kaliwat haju ka pohoan. Tah eta babari tos kitu aja. Naon ari bagin teh ari mustaq minhu nama bagyu teh ya baheula mah aya di urang ngaranna bagyo CS ieu tina bagyu ngan dijawakeun jadi bagyo maknana zalim. Jadi bagyu teh lacut azulmu wa mujawazatul haddi zalim lacut melangkahi batas melebihi batas keterlaluan berarti keluar tina kamistianana nu kitu ngaranna bagyo. Is always dead eta si bagyo. Babaturanana jeung si gomblo. Si seri bae kos jadi babaturanna teh kitu. Sebuah negara Islam didirikan di atas hukum-hukum Al-Quranul Karim untuk mendirikan keadilan, kejujuran, nembongkeun hak sakumaha mistina anu dibawa ku afdalul makhluqat ialah junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibentuk sebuah negara Islam pakai aturan-aturan Al-Qur'anul setelah Kangjeng Nabi wafat dilanjutkan ku khalifah pertama ialah Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wafat dilanjut deui ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nu ngalanjutkeun tambuk Al-Qur'anul Karim di atas sebuah negara katilu ialah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu.
Terakhir tina khulafaur rasyidin mantu Kangjeng ku anjeun sekaligus sebagai alokna ialah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Ialah khulafaur rasyidin, penerus penegak keadilan di muka bumi. Anu endek dilaksanakeun teh hukum-hukum syariat, wajib salat, undang-undang negara teh ngawajibkeun salat, ngawajibkeun zakat, ngawajibkeun puasa, ngawajibkeun haji, ngaharamkeun mabok, ngaharamkeun zina, ngaharamkeun maling, ngaharamkeun judi. Maka ketika larangan-larangan tersebut dirumpak, nyieunlah negara tersebut sanksi. Sangsina ketika mabok samangina jaldatan, rangket 80 ciri. Ketika zinahna zina muhson, pernah nikahnya rajam sampai paeh. Lamun manehanana maling, datang ka nisab minimal 4 gram emas, potong leungeunna sakit. Dan selanjutnya. Ketika di sebuah negara Islam anu keur ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim sesuai jeung kehendak pencipta ialah Allah Subhanahu wa taala, timbul jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah. Jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah, teu nurut kana undang-undang anu enggeus diciptakeun dibuat ku pemerintah Islam tersebut, jelema nu teu nuturkeun undang-undang ngaranna penggerak kebatilan, bugot ngaranna. Kara kurang ngarti. Oh, bugot teh kos kitu. Kuari kumaha ieu lamun di Indonesia atau di negara-negara lain nu lain make undang-undang Al-Qur'anul Karim. Anu undang-undang teu sesuai jeung Al-Qur'anul Karim, kemudian ditentang, eta bisa teu dihukuman bugot. Wallahu a'lam bissawab. Shadaqallahu. Jadi lamun hasil muktamar pernah menyatakan orang yang menentang aturan-aturan pemerintah bugot, nyanggakeun sadaya-daya. Kemudian aya partai ngayakeun musyawarah jeung para syaitanir rajim. Nyananyin satu keputusan bahwa orang-orang yang menentang terhadap keputusan pemerintah, leuwih-leuwih partainya orang tersebut adalah bugot. Wallahu a'lam. Urang mah kuari masa kadar keur ngaji nganyahokeun bugot nu asli. Ketika aya jelema nu menghukumi bugot anu nentang ke pemerintah, nu pemerintahna lain undang-undang jeung aturan Al-Qur'anul Karim, wallahu a'lam. Urang masa kadar nganyahokeun abeh urang salamet fid dunya wal akhirah. Tama batur teu akur jeung aturan kitab nyanggakeun sadaya-daya. Tuh kosi. Oh, ai kitu mah kiai meureun eta undang-undang di Indonesia teh salah sanu nyalakeun soekeun sesungguhnya ku aing.
sok aju nyalah-nyalah. Lamun urang ningali butir-butir seseuri heran aing mah. Pancasila urang tingali satu ketuhanan yang maha esa. Guru aing baheula esa. Di Jawa henteu esa nya nama esa. Atuh geus we kuari ge aing esa bae. Padahal mah hate leutik mah esa aing ge. Nyana teu daekeun esa ta guru. Satu ketuhanan yang maha esa. Urang nyebut murid esa bu esa. Ya udah titik-titik atuh ka ditu. Dua, kemanusiaan yang adil dan berat. Tiga, persatuan. Empat, keadilan. Lima, nu talar heran ini. Lain sambarangan butir-butir Pancasila teh kunaon eta timimiti ketuhanan yang Maha Esa. Kedua, ketiga, keempat, dan kelima ditendana di burung Garuda. Burung Garuda eta adalah burung anu eueuh pibuktianana di alam dunia. Penuh makna jeung penuh arti. Mun ku urang dihartikeun pamatukna, mun ku urang dihartikeun jambulna, ku urang mun dihartikeun jangjangna, ku urang mun dihartikeun sukuna, ku urang mun dihartikeun beuteungna. Nah, ieu teh kapan lain lalagaan burung Garuda teh. Anu bisa ngaelepak ka muana bae. Tur eueuh pibuktianana burung Garuda. Lamun urang ngaji di Ukudul Juman aya contoh burung Garuda. Mun urang ngaji di Jamul Jawa me aya contohan burung Garuda. Kunaon dijadikeun contoh pari pibuktieunan nama eueuh di Indonesia dijadikeun lambang negara burung Garuda. Eusina ketuhanan yang Maha Esa di jero burung Garuda ditempelkeun ketuhanan yang Maha Esa, keadilan dan lain sebagainya. Butir tersebut teh aya dina Al-Qur'anul Karim, dibawa ku burung Garuda ngapak ka mana bae, bahkan terus nembus langit ka hiji, langit ka dua, langit ka tilu, langit ka opat, langit ka lima, sampai Sidratil Muntaha. Jauh ieu burung Garuda nama. Ji otak pikir. Menang saha eta lamun lain menang waliun min auliyaillah. Secara zahirna menang bangsa Indonesia, menang musyawarah, tapi kan aya ilham. Terlaknat negara Indonesia, presidena, menterina, gubernurna, bupatina, camatna, lurah, RT-na. Andai katanya untuk mengikuti aturan-aturan Pancasila anu dibawa ngapa ka mana bae teh nyaho dek ka mana burung Garuda nu jelas bisa nembus ka handap, bisa nembus ka luhur. Sebab burung Garuda mah burung hayalan, bisa entep di mana bae, lain bae sakadar di Indonesia, kalagit ka hiji ka dua ka tilu ka unggal nagara ge bisa. Ialah seorang waliullah anu dibere ilham nyelundup ke bangsa Indonesia trek dijadikan lambang negara. Andai kata pemerintahna henteu nuturkeun undang-undang Pancasila nu di jerona eta termasuk butir-butir Al-Qur'anul Karim, dalakeun lamun henteu digantung di dunia, digantung di neraka jahanam. Daras presiden mah sugi di nyana, gagah di nyana, erat. Arau
Nu mantak NU mah ketika aya gerakan-gerakan di luar NU ngagerakan negara Islam di Indonesia, ajak debat ku NU, cukup dengan Pancasila. Yang salah bukan undang-undangnya, oknum-oknum. Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari, waliyun min auliyaillah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU meunang istikharah lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah. Cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentreman, ketenangan deuk ibadah, deuk ngabangun, deuk kumaha bae ge. Neuleuh ka hareup urang. Pek bae lantaran butir-butir di jerona meunang nyokot tina Al-Qur'anul Karim. Ketika salah oknumna tuh, iya burung Garuda aja lah burung Garuda. Moal wakad dijelaskeun nu aslina ku kaula lantaran bupati ge teu ngartieun. Gubernur ge teu ngartieun kula moal pati-pati ngomong kos kitu lamun eueuh sejarah burung Garuda. Mun teu dicaritakeun ku seorang waliullah naon sebabna dijadikeun lambang Indonesia. Kula nyaritakeun bahwa burung Garuda mah sebuah burung anu pinuh ku hayalan, eueuh pibuktieunnana bisa nembus ka luhur jeung ka handap, dijadikeun lambang negara di Indonesia, bahwa Indonesia lain sembarangan, di samping negara anu maju makmur jeung sajabana horeng aya seorang pemikir nu di luar konstatir manusia sehingga bisa nyieun lambang negara sebuah burung Garuda. Pikir baheula kau bisa jadi burung Garuda, berarti lain sembarangan di Indonesia. Dua sembarangan. Lain sembarangan. Neuleuh ka Purwadaksi. Moal waka dibejakeun ku kula ke lamun bupati jeung gubernur geus ngaji karak dibahas. Ka kuku-kukuna aya pembahasan, pamatuk-pamatukna aya pembahasan. Kajang-jang-jang-jangna aya pembahasan. Kunaon si burung Garuda teu pernah nyingkup kieu bae nya nama. Tetapi perlu dibahas. Beda jeung Haji Pendi kieuna perlu digantung tah mah. Tuh, lain deui burung Garuda ka sisit-sisitna, hitung sisitna, dihitung aya sabaraha ka itu. Berarti lain sembarangan yin lambang negara. Numantak dijadikan targetna ku Yahudi jeung ku Nasrani panderi lain sambarangan. Kula geus caritakeun deuleu target bakalna Yaman terjadi. Deuleu target negara-negara Timur Tengah terakhir kakarak Indonesia. Target sarua moncongna geus dikieu-kieukeun kok. Wow. Moncongna geus seperti kieu bae. Tuh, tinggal mencet doang. Tuh. Ka Cikupa geus aya tinggal mencet. Bus. Acur Cikupa, Bojong, tek, bus, Sepatan, tek, bus, nun teu dimoncongan cuman Cilongo, aman. Lamun karumpul para pejabat, kukula dek dibahas tentang burung Garuda, butir-butir nama merenanan geus. Eta mah geus dibahas ketuhanan dan lain sebagainya. Eta mah geus aya P4. Ieu burung Garudana dikerekep sia bupati. Dipacok sia gubernur. Dileg-leg sia presiden. RT mah tamah ku dikoek ku ina doang ye. Kukukuna sebuah negara anu gede, nu lebar, nu luas, kaya raya tiba heula. Terketahui tongkat jadi tanaman. Masya Allah. Urang nyieun empang teu dilaukan timbul lauk sorangan sepukul entah mata maya. Utak ujeng jeung sajabana. Indonesia Masya Allah.
nancep gendang dari segede kieu doang cet, 3 bulan ditarik ambalaya. Oh, gede kieu. Wah, Indonesia. Geus boga nu kurang dipelak mimiti bangsa dangger segala hui segala macem-macem. Lamun urang geuleuh karawa kidang kasempatan bangsa kucai, bangsa bayem dan lain sebagainya. Oh, di tanah salos dipelakan, panen, jual, sebodoh. Itulah Indonesia kesuburanana. Urang ningali ka Bogor, ya Allah ya Rabbi. Urang ningali di Bogor geus puguh rambutan, geus puguh duku, geus puguh kitu manggis. Kadu luar biasa. Kapade gelang ka ditu. Ya Allah, nu mantap ngaran lemurna ge kadu engkek, kadu peucang, kadu malulu ka ditu. Loba jasa eta perkaduan malulu dan tetep nu ngora nama di Garut. Teu kolot-kolot teu mah kadu ngora. Teu kolot-kolot teu mah. Indonesia geus bugu jara radi sagala rupana. Kuari maka cangkang-cangkangna cangkang manggis dikemas jadi obat, cangkang kadu dikemas jadi obat cangkang gitu. Termasuk nusuk orang pakai rujak tumbuk teh naon ngaranna? Cangkudu anu raragagan teu puguh kuari mah diaralaan ka kembang-kembang nu aya di kuburan, dicokotan, dijual. Kunyana diinum pake teh, ngahijinya jeung arwah-arwah. Indonesia. Kuari timbul batu-batu. Weh, baheula mah hanya Kalimantan doang boga kucubung. Kemudian Maja, Kalimaja doang. Kemudian Garut boga batu Garut doang. Kemudian urang ke NTB boga mutiara NTB. Hanya eta bae dipasarkeun geus utek-utekan kuari teu kira-kira urang ngadenge aya giok 3 kilo panjangna. Beuh budak kasih giok. Lain lalagaan mah geus puguh giok Aceh, geus puguh giok itu Padang dan lain-lain sebagainya. Ngadadak di Kalimaya ge batu bangkong jadi Kalimaya. Batu bangkong di kararian dijual. Kok ini mah enggak mencerek, belum jadi Pak. Datang ka Iraha batu bangkong jadina. Jelema teu nyaho atuh nurut bae, ini bongkahannya batu bangkong menang dihandapkeun kolong imah. Geus oknum-oknum geus loba terjadi. Ieu naon suburna lain lalagaan. Jelemana nu berpikir aya, nu setengah berpikir aya, nu teu berpikir gawe. Ilah Indonesia. Anu deuk ngamajukeun aya, nu ngamundurkeun aya. Anu ngacak-acak aya, anu ngaberesan aya. Kieulah Indonesia dideuleu ku Amerika melalui satelit. Kuari mah leumpang ka mana kang ngisi-ngisi geus aya di satelit kuari mah. Salaki dipek-prekan di dapur make batu paranti nyambel aya di internet. Saha nu nyorot ya eueuh. Anak dikuluk nu nyorot naon aya di internet. Ieulah satelit buatan Yahudi. Poaya kabeh di dieu. Nu keur kumaha bae. Nek dibom Indonesia geus teu kudu hese-hese, geus aya di satelit. Urang tingali bae di GPS teh. Pencet tek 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 Cikupa. Pencet pondok tek Imah Jepandi. Oh aya. Nah geus bom, dibom. Dur geus bisa. Ya Allah ya Rabbi, jawaban canggih. Ingin melebihi kecepatan Mi'raj Kangjeng Nabi moal bisa. Oke, dibahas Isra Mi'raj. Ieu mah keur carita tentang sebuah negara nu di jerona setelah orang merdeka tahun 45 oleh Bung Karno.
anu Bung Karno ulah didele sosok zohirna mun urang neule sosok zohirna hungkul sakitu nu kuari anakna hanya neule sosok zohirna hungkul saha bae ge henteu si Mbak Mega henteu si kitu guru Guntur dan lain hanya melihat sosok zohirna teu pernah melihat sosok batin anu didele keris jeung batuna doang dele batinna bager bergaul jeung saha Bung Karno waktu leutik, waktu gede, waktu keur pemuda. Cianjur Kiai saha nu diwauhan ku Bung Karno di Sukabumi, di Jakarta, di Tangerang, Serang, Pandeglang, khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar. Di Padang saha babaturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang, di Kalimantan saha babaturan kiaina aya patilasanana. Sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan. Boro-boro di Tangerang, di Karawang aya patilasan Bung Karno, lain jelema sembarang. Urang lamun zarah ka ditu. Tuh kan sok naik parahu teh ka mana? Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya di Bandung patilasan Bung Karno aya Jawa Tengah Jawa Timur di Gunung Luhur aya patilasan Bung Karno dengan waktu anu singkat janganana umurna pendek ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngamara keneh kok loba patilasanana percis kos urang pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, pengkolan itu urut aing, ambalaya anak aing kabeh. Aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya, bayar ku si anak. Cak anakna tek modar gitu tah Abah. Patilasanana urang kos kitu baluy. Ieu dek jaritakeun sebuah negara. Urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda. Insyaallah iraha waktu kukula dibahas ayat catatan-catatanan lain sembarangan wali Allah nindin lambang ketika berteng-teng teakur jeung butir-butir Pancasila awas ya gubernur awas ya bupati awas ya raja hei lantaran burung Garuda burung nu teu pernah paeh dihehe pancen luhur amat geus sia ngajina bungan handap-handap teh Garuda menjadi nalagaan atau apa? Lamun geus kaenclakan ku burung Garuda, negara mana bae bakal tunduk. Yelah burung Garuda. Nah, tetapi di Indonesia baheula henteu nyieun aturan-aturan sebuah negara Islam. Urang piagam Jakarta ge bisa dijadikeun tetapi saat eta dipending. Pemendingan eta apa akan terjadi apakah moal hanya orang yang tahu sejarah nu kuari malurah geus teu nyaho camat teu nyaho hanya ngan sakadar piagam tidak dijadikeun karena ieu ayana karena eta tanyakeun kanu jago tentang Indonesia akan terjadi apa tidak piagam Jakarta tunggu tanggal Mei nu kolot mah kaburu modal sebuah negara undang-undangna Al-Qur'anul Karim belah dituna khalifah nu kuari dijadikeun sultan dijadikeun amir terakhir khalifah Turki selesailah kekhalifahan. Nah, ieu mah penentang hukum-hukum di sebuah negara Islam. Nu ieu pemerintah teh keur ngalaksanakeun roda politik da sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Kemudian aya jelema nu nentang kana aturan-aturan tersebut. Orang tersebut berkelompok ngaranna bugot. Ialah nu bakal dibahas ku urang mesti kumaha eta bugot. Tuh, Masya Allah lengkap guys.
lamun ucapan Imam Syafi'i cek Imam Syafi'i akhadtul sirata fi qitalil musyrikin minan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa fi qitalil murtadin min Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa fi qitalil bughat min Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kaula mengambil sejarah dalam peperangan satu peperangan baheula ketika orang ningali peperangan Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi perang melawan musyrikin maka wajib diperangan orang-orang yang menentang di sebuah negara karena berlawanan akidah nyanana musyrik maka perangan jelema musyrik diambil tina sejarah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika si Kangjeng Nabi tos teu aya dipimpin ku Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka timbullah jelema-jelema nu kembali deui ke agama masing-masing disebut murtad. Setelah mukmin, iman, Islam nyana keluar murtad. Yang keputusan Sidina Abu Bakar Siddiq perangan di jelema murtad sebab ia adalah penggerak beres ieu. Maka kula ningali merangan murtad nyokotlah aturan Abu Bakar Siddiq. Ketika aya nu nentang karena aturan-aturan negara di zaman Sidina Ali tentang nu nentang eta teh bodoh perangan ditingali tina keputusan Sidina Ali ieu adalah merangan bugot. Sampai ka dieu beda intihan mah teu ditutup untuk kelangsungan sebuah negara. Asal ulah keluar bae ti aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nu mantak usul fikih mah lain sebatas jang sakieu. Andai kata aya kebutuhan ambil faedah-faedah usul fikih Jamul Jawami untuk berijtihad. Andai kata mampu can ditutup lawang ijtihad. Andai kata mampu untuk menarik kemaslahatan nyingkirkeun kemadaratan silakan bae asal nu jitu bae ketika eueuh jelema nu mampu seakan-akan ditutuplah fikih seakan-akan. Nah lamun kuari ku urang terus untuk kemaslahatan bangsa jeung sebuah negara terus bae mesti kumaha aturan ana silahkan dibuat. Ialah sebuah negara anu rujukanana Al-Qur'anul Karim. Terlalu luhur urang nyokot nyaritakeun Al-Qur'an, rujukanana hadis Kangjeng Nabi. Terlalu luhur ngadenge hadis Kangjeng Nabi, makelah ijma jeung kias. Sarua ijma jeung kias berarti make ucapan Kangjeng. Make ucapan Kangjeng berarti make Al-Qur'anul Karim. Mantak di Indonesia walaupun lain sebuah negara Islam tetapi aya filter untuk supaya sejajar terus rapih terus naon keputusan anak ya terletak pada MUI. Nu mantak kula manganuhunkeun jasa ya jelema daraek jadi MUI. Muhun untuk kelangsungan negara. Ayana MUI alhamdulillah gereja lantaran nyana teu daek tanda tangan nuhun MUI. Ayana MUI alhamdulillah minuman-minuman keras kulantaran nyana anu dihareup langsung nentang ka pemerintah atas usulan masyarakat. Alhamdulillah bir eueuh. Ega berbintang doang. Sajan. MUI. Tanggung jawab di hadapan Allah bakal MUI untuk kelangsungan sebuah hukum di Indonesia jadi rencanakeun baheula negara namakeun wae negara demokrasi tetapi lantaran mayoritas Islam ialah urang ngendengkeun MUI kelangsungan hukum-hukum Islam terletak pada MUI keputusan-keputusan negara kudu nanya heula ke MUI bertentangan henteu jeung aturan Al-Qur'anul Karim mestina kan kitu. Alhamdulillah di Indonesia
di Indonesia ya alhamdulillah lah seperti itu. Nah kunaon eta baheula Bung Karno make henteu nyieun sebuah negara deuleu pidato awalna luar biasa ku anfusakum wa ahlikum nar eta luar biasa Bung Karno kita menjaga diri urang ulah ka neraka kita ngajaga ahli urang ulah ka neraka lamun urang nyaritakeun diri urang persiapkeun rapihan lamun urang nyaritakeun ahli berarti anak urang pamajikan urang mamang uwa jeung sajabat urang nyaritakeun ahli tatangga urang nyaritakeun tatangga anu berdekatan jeung imah urang tatangga antar desa tatangga antar kabupaten tatangga antar provinsi urang mun nyaritakeun ahli urang tatangga antara negara urang teasa ahli dina Islam nu aya di Malaysia nu aya di Indonesia sa ahli dina la ilaha illallah nu aya di Amerika nu aya di Australia sa ahli jeung urang dina sarua kalimatun thayyibah la ilaha illallah geus puguh nu aya di Timur Tengah sa ahli jeung urang ku anfusakum wa ahlikum naro jaga awak urang jaga ahli urang berarti nusa kalimatun thayyibah mesti dijaga dengan negara demokrasi maka ahli urang bisa terjaga nu aya di luar negeri ketika urang terus cek Bung Karno maksakeun urang teh make aturan jeung negara Islam di urang ketika aya musuh di dia bunuh ahli urang nu aya di negara batur pasti terbunuh tidak terjaga engkena jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda dideuleu ku burung Garuda cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika nu aya di Australia nu aya di Eropa geus puguh nu aya di Timur Tengah di deleuna hanya burung Garuda tapi jasad burung Garuda aya ruan bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah sugan bupati ngabahas kos kitu sugan gubernur kalah kak kumaha tah encan pamatuk burung Garuda burung Garuda ngabogaan pamatukna lain sembarangan pamatuk ditilai tina pamatukna bahwa burung Garuda eta adalah boga pamatuk anu tajam anu henteu pernah dimiliki ku burung-burung anu lain ketika boga pamatuk anu tajam berarti bisa ngalamangsa teh lain bae make sukuna tetapi bisa make pamatukna sebab burung-burung anu ku Gusti Allah dikersakeun pamatukna tajem ngalamangsana melalui pamatukna ulah-ulah anu gede model nu sok ngerekep kotok teh burung naon kadang-kadang heulang atau memang tipe heulang kabeh ieu siam gitu burung Garuda lebih tibatan pamatuk barejana leuwih tina pamatuk burung-burung anu sejen naon eta ayana ge dihareup lain lalagaan nyana bisa culak cileuk ka luhur jeung ka handap deuk matuk mangsa ketika teu mun urang neuleus sekedar sakitu-sakitu bae tetapi saha nu nyiptakeun hanya seorang manusia Indonesia tapi saha nu mere ilham heuh lain lalagaan nu mantak di sabara kali di Indonesia jelema anu gagah seakan-akan dek merubah tetap teu dilawan burung Garuda ngayapak tidak tangannya ada apa siga de burung Garuda no ieu cerita bugot saha bugot besi salah nu nentang-nentang
wari ke pemerintahan kemudian langsung disebut bugot urang geus nyaho sebuah negara nu dipimpin ku seorang manusia pemimpinna anu rek ngajalankeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim maka ketika ditentang ialah penentang ngaranna bugot ketika lain sebuah negara Islam wallahu a'lam ketika aya nu ngahukum bugot mangga nyanggakeun sadaya-daya sebab seringkali di Indonesia jelema nu nentang teh dibugot-bugotkeun urang lamun nyaritakeun tentang nuturkeun kana pemerintah deuleu ayat atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri jadi ditunage atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri ketika urang diajak ku pemerintah wajib nurut asal selain daripada maksiat ketika maksiat teu wajib nuturkeun mun bahasa teu wajib nuturkeun macam-macam ka ditunakeun sebab bahasa umum mukhaliful imam bugot eta adalah manusia-manusia anu nentang ka imam ka raja ka presiden dihurujin alaihi ku sebabnya na keluar karena aturan-aturan pemerintah tarkil inqiyad telurutnya na aturan imam wa man hakim tawajjah alaihim nyana nyegahak anu disangharepkeun ka manehanana nyana embung nentang ieu bugot lain perorangan mah lain disebut bugot bagin encan kelompok-kelompok kecil teu boga kekuatan lain bugot mabisarti syaukatin lahum dengan syarat boga kekuatan terorganisir nyalain kekuatan organisasi sangat rapi ialah ngaranna bugot penentang terhadap keputusan pemerintah nyanana geus boga aturan sorangan seakan deui negara di dalam negara bugot ngaranna kurang lamun ningali di Indonesia mah alhamdulillah bugot walaupun negara urang lain negara Islam ieu mah keur carita kabeh manut ka pamarentah deuk salah deuk bener deuk salah deuk bener pokokna nurut ka pamarentah jeung besi kehilangan macam-macam kehilangan teh NU manut Muhammadiyah manut Tarsis manut HTI ge manut kemudian Islam Khuruj manut nu kaluar tina aturan-aturan pemerintah adapun nyana ngaekspresikeun masalah keinginan dan kehendak masing-masing silahkan Islam Khuruj nyana nyaritakeun tentang fadilah-fadilah door to door ti masjid ka masjid nyana mah nuturkeun sepak tarjang salafus sholihin nu baheula masak di masjid sing adewe urutna besi kotor salah jajana mah dakwah hayu bae satungtung daek ngadengekeun makanya na tunggunya na di dakwahan bae deuk bener deuk teu nu dakwahna mah terus Islam Khuruj jauh lah disebutna pejalan kaki ka mana bae engke diatur dakwahna seminggu 40 hari mungkin dalam negeri mungkin luar negeri dunia atau urusanana Islam Khuruj teh urusan dunia kemudian HTI Hizbut Tahrir atuh sarua bae nyana mandek yen khalifah di dunia ieu tanpa khalifah kehilangan tonggak kehilangan kekuatan selama tidak ada khalifah deuk mana muntayang ketika diacak-acak baheula ku Yahudi khalifah deuk didirikeun kembali dunia urusanana di berbagai negara HTI geus aya itu bertentangan jeung pemerintah tek bae nu di Indonesia nya namangan sakadar boga kahayang deuk ngadirikeun khalifah
adapun disetujui disetujui kami menurut nurut baheula aturan ka pemerintah ngan kami boga kahayang dek nyieun khalifah jadi Indonesia mayoritas Islam henteu bertentangan ieu mah kakarak boga kahayang doang adapun sagala rupada nuturkeun ka pemerintah nu aya di Malaysia nu aya di India nu aya di Pakistan nu aya di Turki nu aya di Syria nu aya di Mekah nu aya di Australia kos kitulah nyana kakarak boga kahayang di dunia dek ngalanjutkeun kekhalifahan saha dek bakal dijadikan khalifahna engke bae setelah solid di berbagai negara boga target sekian persen bakal engke ngedirikeun seorang khalifah jang rujukan boga kekuatan boga kahayang henteu bertentangan komo Muhammadiyah mah tamu Muhammadiyah mah geus kieu geus pokona namanya geus kieu sumuhun daun dek naon deui geus puguh NU komo NU nu kuari mah geus pemerintahis itu bahasa naon aing kitu nyaho geus kos kitu be pokona mah tah eueuh nu nentang alhamdulillah urang rek nentang kumaha nu mantak baheula ketika kejadian Amir Biki di Tanjung Priuk can nentang tama kakarak boga kahayang jeung can gerak selama can gerak jeung can action kapan teu meunang can dijadikeun bugot kok terlalu cepat amat sih Pak Harto oh lantaran boga panglimana baheula LB Murdani geus menyalahi aturan di dieu kurang dibahas bisa dibunuh tempat dibunuh di mana aya ketika geus action ieu mah kakarake boga kahayang besa didengekeun ku sasahat ceramahna mangga boga kahayang teh kos kitu ulah pemerintah rakyat kan pemerintah teh ayana pemerintah teh ieu teh endek ngamartahan rakyat kunaon teu nyambung jeung rakyat kakarak sakitu teu nyambungnya hanya beberapa masalah hanya di bidang soal keagamaan doang namun didenge henteu masalah kunaon lagi berondong tanggung jawab Pak Harto jaga di yaumul qiyamah pasti Amir Biki hudang mana Harto aing ti heula lain puluh lain ratus ribu ketika kejadian di Tanjung Priuk ribuan dibawa ke truk diumumkeun hanya beberapa belas dan puluh apa tidak tahu masyarakat naon motifnya ieu tanggung jawab di akhirat encan menentang encan naon encan action encan aya organisasina bugot mah geus terorganisir nah lamun kuari Al-Qaeda geus terorganisir ISIS eta hartina Islam kitu santri istri teu kumaha aing bet fokus kitu ieu jeung gumasia urang mah ISIS lain ieu teu puguh kan ISIS ke urang senjata aya negara geus dikuasai di berbagai negara Indonesia bagai geus aya agen-agen ISIS kemudian nembakanana nama sahabat nu teu nurut kanyana dek Islam tah dek kafir dek Yahudi tetapi lamun ku urang ditingali perjalanan ada Yahudi mah hanya satu Islam mah sekian ratus Kristen mah hanya satu nu ditembak tapi Islam mah teu jauh ti buatan si eta wallahu a'lam kuari teu puguh teu karuh Yaman dibom ya iyalah jadi di Indonesia kadar itu ada sub ISIS anu ditanya ku urang mun ditanya sia ya sub ISIS jihad fisabilillah lain naon gaji gede di Indonesia gaji leutik cek mah atuh sia mah urusanna ka ditu kumaha pokona aing mah gaji gede bagus lah balik ka dieu meuli mobil aing hayang meuli mobil aing nyeun imah nyandung oh sia urusanna kos kitu geus lain jihad fisabilillah nu dideuleu adalah urusan-urusan pibeuteung. Iya keur kacau kuari di dunia. Masya Allah. Kubatah jeung bangsa Indonesia iya tuh tenang bae urang mah.
nu perang di Syria nu paeh kamari di bojong aya aja teu perang teu naon ge paeh bae atuh kalem bae sih anu perang di Irak harirup kene tapi di sepatan bae paeh bae di luhur kasur deui aja ku batu atuh tenang bae cenah eta nu pareng rupa jasa di rumah sakit umum tah deui geureurnya tuh nu teu gering ge paeh kumaha atuh tenang bae sih ja paeh mah lain ku perang lain ku susah lain ku panyakit iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim perang masalah nu penting jihad fisabilillah daripada orang paeh di luhur kasur hadi teu pararugu mendingan orang paeh keur nyekel senjata urang katembak dah sorga kadeu masyaallah ya kuari urang keur jihad ieu ngaranna asal niatna nu bener bae di masing-masing maksudnya teu boga kontek-kontekan jeung selain ngaji kitu mah boga urusan jeung selain ngaji tukang wuduk teh tukang sate teh jeung jahe teh tah mah lain deui teh urusanna teh mah kumanyana bae aing mah ngaji bae beneran cenah ka dituna bener geus ngajina ge aing mah neangan tihang deui maksudna bae khusyuk cenah batur balik jana masih kieu bae kuhusu-husuna deres ditihar masih kadeleuk kene ieu mah nya pojoknya nyumput kopi aya rokok aya ceknya nama aing teu neuleuh meureun aduh hum mukhaliful imam ieu penting ya bugot ulah sok ngabugot-bugotkeun mentak penting ya lain lalagaan ieu mah urusanana urusan sebuah negara urang kan bangsana urang kan kaumna umatna punya nyaho encan aya bugot-bugot di urang encan aya eta nu ditembak ka zaman Amir bigi encan terorganisir perorangan lain tama kejahatan penentang imam nu geus terorganisir bener-bener deuk ngalawan nya eta kakarak bugot mukhaliful imam bi khurujin alaih nyana keluar karena aturan pemerintah tarkil ingkat tidak nurut ka pemerintah kelompok maksudna aw madi hakin tawajjah alaihim atawa nyana nentang kana hak ngalarang nu disanghareupeun ka nyana itah mayar anu cek imam cek negara nyana embung ialah kelompok bugot bisyarti syaukatil lahu dengan syarat kuat gagah wa ta'wilin jeung takwil wa muta'in jeung diturut deui nyana nu mantak terorganisir ge aya ketua aya wakil aya sekjenna aya dewan suro dewan tanfid berarti ieu kan diikuti berarti geus terorganisir secara rapi jeung tertata aya AD ART nah ieu bugo masyaallah gila cek sakal disyaratkan deui wa imamun mansubun pemimpin anu didorong dijadikeun ku rakyat yen pemimpin anu bener-bener sah anu milih kepemimpinanana bahwa si eta anu kudu dipimpin ieu nu milihna lain jelema buta nu milihna lain jelema torek nu milihna lain jelema bodoh tetapi nu milihna nu ngabogaan wawasan maju ke depan secara politis secara ekonomi secara budaya untuk memajukan bangsa jeung negara si eta jadi pemimpin teh nah iyalah pemimpin anu bener-bener geus dijadikeun ku rakyat karena rakyat boga wawasan untuk memajukan bangsa jeung negara lain ngan sakadar dekajak ngacak jadi raja teh tetapi jang umat urang lamun neuleuh di Jakarta ket aya taman anggrek belah dieuna teh aya gedung di luhur hebat jasa masyaallah kukula di deuleu bae ngeunaheun jasa eta kana hate ngeunaheun jasa pajak dikembalikan kepada rakyat tiis perasaan hati tiis perasaan hati Masya Allah aya deui belah ditu saeutik tuh kan ningcet eta mah nu gede teh mah nu belah ditu mah lain deui
Ya Allah, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Penggadaian pohara jasa. Baradisaan jasa. Ya geus hebat, eta mah emang bener anu teu ngalaksanakeun oknumna ngan oknumna sanagara. Kabeh kos kitu. Imamun mansub. Ya Allah ya Rabbi, sebuah presiden, seorang presiden menang rakyat. Nyana teh kudu sesuai jeung aturan demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Kan ngeunaheun kana hate. Bari nyana geus dari presiden, urang sebagai rakyatna mun nyama dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Tanya masyarakat, geus encan sia diurus ku raja. Tanyaan rakyat. Encan di bidang naon sia encan diurus? Jalan can bareres. Naon deui? Pertanian teu dibere pacul-pacul acan. Naon deui atuh sia nu teu diurusan sakolahan rubuh. Naon deui sia teu diurusan, hampir kabeh teu diurusan. Nah, berarti kan dari rakyat untuk si gendut, oleh si gendut. Rakyat mah dipertentukan berarti. Tah ieu di dieu tah burung Garuda bakal macok. Woi, PNS. Ngimpi nyono di udah genderuwo. Wow. Saya berhadapan jeung burung Garuda kayak kukula dibahas detilna insyaallah mun teu keburu parae. Gila wa imamun mansub, asal bupati, gubernur, PNS ngaraji kukula dibahas. Ai nu kos kieu mah sapira ieu mah ketos putat. Orang lembur atuh teu kudu ngabahas mah. Cukup bae ngabahas maninin. Kerak atuh jeung nu kos gararieu mah. Lah paling hebat burung ketilang. Mencrok di jendela. Tegudu. Kayak lamun kadeuleuh sarem ngaji aing mah bahas Garuda supaya ngana ngarti. Ieu mah urang ngarti nyana henteu atuh sarua bae kan teu beres. Rencanakeun cenah aing deuk ngaji atuh cek bupati, seluruh bupati, cek gubernur. Ayo sumbang aing. Korupsi deui bae. Wa imamun mansub jeung disyaratkeun imam anu tertata nu geus terpilih nyana geus dilantik sebagai presiden. Quran diteuneun di hulu. Saya bahwa saya bersumpah akan melaksanakan Undang-Undang 45 Dasar Pancasila sebagaimana ieu Quran nitah saha Quran diteuneun di luhur di dieu meunang nitah saha kitab mana nu kudu diteuneun da Quran dibaca dipake lain kudu diteuneun di dieu boga wuduh teu tan nyokelanana cenah sebagai saksi atuh saksi mah jalain Quran jelema saksi mah dua jelema lalaki nu adil atawa hiji lalaki dua awewe nu adil atau opat nu arah adil jak kitu Quran mah baca pake ya diteuneun di dieu saya bersumpah bahwa sanu nitah aju cenah teh salah atuh wallahu a'lam teu bisa nyalakeun kan jalain kos kitu ngan endeu kos kitu bae atuh teu naon seakan-akan bahwanya teh lain neuleuh Al-Qur'an neuleuh nu boga Al-Qur'an Allah geus dilambangkeun Al-Qur'an bahwanya sumpah teh di hadiran ku Al-Qur'an eta teh zahirna hakikatna mah di hadiran ku Allah. DPR disumpah make Qur'an seakan-akan di hadiran ku Allah. Awas ya cek Allah tah Qur'an aing. Lamun sia korupsi awas ya ku aing dijadikeun areng si di neraka aing. Geus ulah nanya ka Golkar areng kabeh. Allah nu jadi saksi. Sieun urang lamun geus kitu. Wa imamun mansub walau azhara qaumun wallahu a'lam.